Wilujeng enjing, bapak jeung ibu guru sarerencangan anu dipikanya jeung dipika hormat. Tepangkeun wasta abdi Jonathan Septian Manusturus Pane di kelas 11 MIPA genep. Dina poe ieu, dina kesempatan ieu hayu urang sanggakeun puji sinareng syukur kahadirat Tuhan anu esa anu parantos masihan waktos dina acara ieu. Jeung arurang oge tiasa kumpul dina kasempatan ieu. Hadirin anu si abdi pika hormat, dina kasempatan ieu abdi bade ngadugikeun hiji biantara ngeunaan hiji topik nyaeta parobahan. Dina kahirupan urang sapopoe tangtos loba pisan kabiasaan anu awon jeung arurang oge poho ku ngarobahkeun eta kebiasaan. Jeung hayu urang robah jeung kaluar tina kabiasaan anu awon ka kabiasaan anu sae. Kusabab loba pisan kabiasaan anu awon anu tiasa ngarugikeun rerencangan atau babaturan di sakitar arurang. Contona nyaeta ngudut. Ngudut oge ngarugikeun ka paru-paru arurang kanggo paru-paru babaturan anu teu ngudut. Kusabab eta hayu arurang stop tina kabiasaan ngudut jeung robah ka kabiasaan anu leuwih sehat. Contona deui nyaeta tara bebersih. Kabiasaan tara bebersih osok diremehkeun ku babaturan. Tapi dina kamalasan eta loba pisan hal anu ngarugikeun. Lamun arurang males bebersih di lingkungan arurang sorangan oge pasti nyiptakeun panyakit dina kawasan eta. Kusabab eta hayu urang robah saeutik demi saeutik demi kesehatan arurang, kesehatan babaturan jeung kenyamanan masyarakat dina lingkungan arurang. Jeung lamun arurang tiasa ngagawekeun pancen anu alit, arurang ge tiasa ngagawekeun pancen anu ageung. Hayu urang robah kabiasaan urang saeutik demi saeutik ka kabiasaan anu sae. Hatur nuhun ka hadirin anu dipika hormat. Mung sakitu anu tiasa abdi tepangkeun dina biantara ieu. Hatur nuhun. Wilujeng enjing.